Punten, ulama agung, ulama agung Kiai Haji Mustafa Bisri atanapi Gusmus di Jawa teh nya sareng sasarengan sareng Gus Dur. Anjeunna tingkatnya ulama agung eta teh. Lamun aya tamu tatarengan istrina, aku nyalira we, nyarikeun cai pasihan ku nyalira nembongkeun. Ikramud dhaif. Naon ngamuliakeun tamu teh wajib jeung eta teh kaberkahan jang urang, pahala jang agung jang urang, ulah nungguan pembantu, bibi ieu aya tamu pang ulah ku urang we. Tamu lagi ngarasa terhormat lamun urang nu nyadiakeunana. Da kewajiban saya eta teh, kewajiban urang. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifah. Sajami anu iman ka Allah jeung kana poe akhir muliakeun tamuna. Nah, sumping tamu teh tong nungguan istrina, mun tong nungguan pembantuna ku urang we. Kan sakedik seorang tokoh ieu oh hargaan atuh da abdi mah Pak Haji ajengan ustad. Pan biasa lagi ngahanon nyarekan tamu teh ku pembantu ku istri. Hapunten cenah bojo nuju teu aya padahal cai aya gelas aya atuh sorangan we rek bawa cai mah. Aya nu kitu Ibu? Seueur aya deui. Nah abdi sering namu dari cai-cai acan naon sababna ego dauh istrina. Atuh naon we damuan turun derajat atuh. Turun derajat mah nyakeun cai nyanak cai ti dapur. Moal mau turun derajat. Orang mah seperti kitu nya sieun turun derajat gitu.